Rengse Bang Jaya atu neraskeun bagian atanapi namatkeun bagian ka 105. Ayeuna Mang Jaya bade neraskeun bagian ka 106. Dongeng enteng pangbeberamana nu cukup rada lami oge di Mang Jaya official mah parawargi ieu dongeng teh. Kitu mugi-mugi we katampi kalain kabingahan. Oge ieu dongeng judulna Mandraseta karangan Koswara. Naon ari Mandraseta teh engke kagambar we perdugi tos dugi katamat parawargi mangga nyangakeun bae. Atuh kawargi-wargi Mang Jaya di mana we linggihna? Kalersan ai di Mang Jaya official mah di channel YouTube, di media sosial, wah teka uger ku tempat gitu, teka uger ku wartos para mitra, teka talian ku cena waktu cena nu kudu jam sabaraha gitu, iraha we ge tiasa. Sareng di mana we linggihna aya nu sarat mah aya saluranana anu tiasa dugi ka tempat mitra. Itu sakuliah dunya tuh para wargi ya. Sakuliah dunya. Aduh teknologi zaman ayeuna. Kitu. Atuh mangga urang teraskeun para mitra Mandraseta karangan Koswara dina bagian ka 106. Atuh Mang Jaya ngaturkeun nuhun wilujeng ngadangukeun. Wargi anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Mandraseta. Ieu dongeng para mitra karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka 106. Para wargi kaum dangu mangga dongeng urang teraskeun deui nya. Carios nyambung judulna Mandraseta. Mandra parantos ditulungan oge Suma sareng Aki Kardi ditulungan ku Ibu Sawitri. Ibu Sawitri ngagunakeun kakuatan Ali kita, Ali Merah Dalima teh dehnya. Perlu ye mun aya dibeulinya ta. Ali Merah Dalima aduh. Cing atuh saha ye Ali Merah Dalima boga ilmu kiwatna. Dasar dongeng. Nu kieu mun aya dina dongeng unggul para wargi sadaya. Alima saukur perhiasan, batu nukukuma ge saukur perhiasan, gitu namina ge perhiasan para mitra. Ngahias diri, mangga anjeun geura hias diri anjeun gitu. Nah, hias perhiasan wungkul. Tu aya sugan, oh ieu Mang Jaya make Ali cenah, wah naon ieu cenah alina kitu. Wah buah-buah cenah jimat eta mah sok anu ah henteu para mitra ngan sakadar perhiasan wungkul. Kitu sami sareng erloji naon bentana sareng erloji gitu. Disagedengin kiru waktu oge ningali oge perhiasan kita. Sami wae para wargi sadaya. Janten masalah-masalah nu aya patula patalin sareng urusan-urusan nu kieu manamina ge perhiasan. Bilih oh cenah eta Ari Melihat Dalima geuning cenah bisa muka panto ah bawa namina ge dongeng atuh. Nu kieu mung aya dina dongeng kita. Menangan aya ye Mang Jaya boga Ali Merah Dalima ye. Diasukeun kana cai beureum de beureum para mitra kumaha atuh. Dia subuh kena cai berem, berem atuh eta mah kontan. Ari Merah Dalima mah atuh nyaan. Ngaduh. Eta Ari Merah Dalima para mitra kumang dia diasupkeun atuh kena cai hideung hayang nyaho tetep berem para wargi. Luar biasa Ari Merah Dalima mah itu. Aduh, nyaan. Aduh, ngan cai na hideung gitu. Hay alina mah berem tetep deh. Aduh, dasar dongeng. Enggak para wargi. Kurang teraskeun hanca dongeng nu judulna Mandraseta karangan Koswara dina bagian ka 106. Sakumaha nu kauninga? Sabada harita Ibu Sawitri ngaluarkeun Mandra oge Suma Katut Aki Kardi deku ngagunakeun Ali Jimat ya, Ali Jimat Aki Bahureksa meunang ngarebut si Puntang ku jalan ngagunakeun Ali Jimat konci panto panjara bisa dibuka, panto bisa muka anu saterusna ngaliwatan jalan tukang. Mandra jeung Suma Katut Aki Kardi bisa dikaluarkeun. Di esi harita teh ngangkut Mandra sedengkeun Nyi Sawitri mangku Suma Katut Aki Kardi. Dibawa dua jelema teh di hiji tek teh tek dina tak-tak atuh nu hijina tak-tak nu beulah kenca. Memang hebat atuh Ibu Sawitri teh. Si samoja bodas teh atuh lain bantrak-bantrak. Sarerea kebat mawa Mandra Ki Suma Katut Aki Kardi ka imah bi esi. Nu aya ditungtung wetan lembur Mandala
di jalan lancar taya gangguan naon-naon, es tuning lancar teu aya gangguan pisan. Nya tadi sadatangna ka imah Bi Esih, terus wayin Ibu Sawitri narekahan nyageurkeun Jang Mandra, Kisuma katut akikar di sina eling, sina kumpul deui lelembutanana tur tetela aya hasilna. Suma sareng Aki Kardi lain bae bisa kumpul deui lelembutanana, tapi manehanana bisa jag-jag deui, jajeg imutanana, jeg-jeg ieun jajeg ingetanana para mitra, jag-jag waringkas dina awakna. Pantes lamun kitu teh malantan racun nu dibikeun ku Ki Bahureksa tacan sabara lila nyaliara di sakujur awak manehna. Tacan lila sumaramahna sasat tacan parna saperti nu tumiba ka dirina Mandra. Sadekeun Mandra, sajaba ti meunang racun leuwih parna, oge tumibana leuwih lila, pantes mun kaayaan Mandra tacan bisa eling deui pipikiran. Najan lelembutanana geus kumpul tapi anger tacan jadi jelema nu waras. Malah apanan sakalian ditanya ngaran indung bapa oge, Mandra tetela teu apalin. Jete inget teu naon-naon lir jelema pikun. Alah palahak polohok teu puguh. Kasih puntang oge nyatana monyet kajajadian nu aya hareupeunana. Mandra keukeuh teu apal, keukeuh teu bisa neguh sanyana pisan, pantes ngadatangkeun kabingung lain lumayan. Nu antukna sarerea ngariung didinya ngariung Jang Mandra. Ya nusaku maha hebat nage kena kupanyawat kia maripu Muhammad Ali jago tinju sadunya para wargi kena ku Parkinson gitu. Iya banyakit tilipu ya pohok asasa cena pulang-pulang tepugu palahok-palahok gitu. Iya wajigana Mandra ge masih kena ku Parkinson ya. Hanya ayah penyakit nama ayah. Atau lain Parkinson teh diurangi loba para mitra ngan kenana seseurna kanu sepuh anu disebat panyawat pikun teh gitu pohok gitu. Oh, pikun. Dah, geus pikun maklum geus kolot cenah kita. Pikun para wargi mangga. Sedengkeun di luar, harita teh aya monyet si puntang ge kasebut monyet. Apaan monyet kajajadeun manehna ngarti kana kasedih nu jadi dunungan. Bisa ngarasakeun kana kaayaan Ibu Sawitri ngarasa sedih jeung nalangsa. Sedih ku ayeuna Mandra najan geus lilir tina kapiuhan tapi can bisa jadi jelema nu sadar. Kana dirina eling kana awakna, Mandra jadi jelema anu poho kana purwa daksina, jadi jelema nu bener-bener teu apal kana kaayaan manehna nu sabenerna. Pantes mun si puntang haruk bari jeung carindak-dak bijieu cimata. Galindeng Bi Esih kedalisan ditujukeun ka Nyi Sawitri, nyebutna ge Nyi Sawitri, henteu nyebut Bi Isah. Da puguh tadi geus nyaho Nyi Sawitri nerangkeun kaayaan sabenerna, nerangkeun kaayaan dirina ka Bi Esih. Pok Bi Esih nyarita. Nyi Sawitri eceu teh nadasi hapunten kana sagala rupi kalepatan eceu. Sigana upama kapungkur teu dipiwarang adamel di Ki Bahureksa mah teu dijajapkeun ka dinya. Boa moal kieu kajantenan nu tumiba sareng kaalaman ku Jang Mandra teh. Cece, tos ulah seueur emutan naon-naon. Teu kedah ngalepatkeun ka salira Cece sareng deui sanaos henteu di antir ku Cece ge teu dijajapkeun ku Cece ka dinya. Tetep pun anak baris kadinya, baris nepungan Bahureksa. Manehna, baris ngayakeun balitungan, mulangkeun ka nyeri kaki Bahureksa. Kaharti deuh mun anak kuring guguru heula elmu, da meureun henteu untupan. Ngan dina mangsa Ki Bahureksa nyahoeun kana kaayaan anak kuring nu sabenerna. Apaleun ka kuring nu sabenerna, tetela pohara kejemna jeung eueuh rasa kamanusaan. Ki Bahureksa pohara kejemna nepi ka tega, ngaracun anak kuring, nepi ka anak kuring jadi jelema teu eling lalemutanana. Jadi jelema anu sasar, temal Ibu Sawitri, dipungkas ku rumahuh panjang, bangun anu bener-bener nalangsa, sungkawa hate lain bobodoan. Memang diemutkeun kapalih dinya nama atuh Nyi Sawitri kejemnaker, nungaran Ki Bahureksa teh leuwih ti misti kejemna. Kaayaan Ki Bahureksa kalintang kejemna, dalah eceu ge apanan ampir-ampir kahilangan nyawa. Ngarasakeun panyiksa jeung panganiaya Ki Bahureksa nu kadiseda kejemna. Nyiksa ka eceu ka pantar awewe beakarep, sugan mah. Kumaha atunya? Pilampaheun urang saterusna Nyai, eceu mah bati bingung we nu aya komo ningali Jang Mandra dina kaayaan kitu geuning. Menih lila cageurna teh teu eling-eling, rajeun awakna jag-jag tapi pipikiranana siga nu selang-seling. Siga poho kana naon-naon. Cece lantaran ditarekahan sababara kali anger we hasilna. Urang antosan Aki Pancawati we mamanawian anjeunna ka dieu.
Muga-muga atuh Nyai aki pancawati ka dieunya tiasa nulungan ka urang. Pangpang nama Jang Mandra sangkan bisa cager deui sabihara sabihari. Karunya ka Jang Mandra dina kaayaan kitu mah sedengkeun budak teh atuh pikahareupeuna teh masih keneh lega amahanana. Lamun lega amahan dina kaayaan kitu pan karunya, lamun cager mah sok sanajan manehanana dina kaayaan lega keneh amahan ge au ka urangna sugema kitu tanyai. Numawi abdi ge ngantosan. Ngantosan ieu aki Pancawati. Mamanawian we atuh anjeunna tiasa ka dieu nulungan ka urang. Kisuma oge aki Kardi, ceuk Nyi Sawitri ka Kisuma jeung aki Kardi nu aya hareupeunana. Atuh duanana ge harita gancang ngawalon pok-pok kanana abdi Sunet. Bade pikeur saeuh naon Nyi Salira Nyai teh ka aki teh. Aranyeun leuwih hade baralik we da geus salamet. Kalayan sing yakin sigana Ki Bahureksa jeung aki Pancaningrat baris kapokeun. Moal gancang-gancang ngaganggu deui ka urang. Pangpang nama ka Andika duaan moal ngaganggu, kuring yakin. Yen tadi marenena duaan henteu diantep kitu bae ku aki Pancawati. Kana tangtu manehna diwarah ku aki Pancawati. Moal boa baris kapokeun nu matak aranjeun maleuwih hade mulang we. Mulang ka panganyerkan anjeun, balik deui ka tempat anjeunna. Hartina mah beu bali geusan ngajadi. Kalayan kukuring didoakeun muga-muga keur saterusna aranjeun aya dina kasalametan. Salawasna dijauhkeun tina cocoba jeung dojoja. Kalayan salilana aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Ngabandungan caritaan antara Nyi Sawitri jeung Bi Esih, harita Kisuma jeung Aki Kardi silih reret. Geus kitu pok Aki Kardi nyarita. Nyai, aki teh beurat nyuhun, beurat nyanggung. Berat nyarima keunana kanya-kanya asareng kabela Nyai dugi ka aki ayeuna sehat sabihara-bihari. Lelemutan kumpul deui nanging asa kirang sae saupami wangsul kitu wae. Ngantunkeun ieu tempat sadeuna Jang Mandra tiasa damang. Ku kituna mugi Nyai teu kaabotan bireh aki seja nyarengan heula we Jang Mandra. Sawios aki nunungguan Jang Mandra sateu acana anjeunna damang deui mah Nyai. Aya purah kitu we nunggu-nunggu bili aya naon-naon nu maksa jeung kitu Nyai. Naon rupi nu disaurkeun ku Aki Kardi? Taya lepatna segedik oge euceuk ku kituna abdi ge sami sareng Aki Kardi. Hoyong nyarengan heula Jang Mandra di dieu sumun. Asa teu tega ngantunkeunana hawatos lah. Dina kaayaan Jang Mandra sapros ayeuna, jisim abdi sareng ieu Aki Kardi siap tanaga sareng emutan pikeun nungguanana. Pokona mah upami teu damang-damang kieu mah da matakna langsa, es beuring mata kawatosna keur ceu. Kisuma harita ngomong bari carindakna. Nya nuhun atunya, keur diri kuring ku ayana aranjeun aya perhatian ka nu anak kuring, nyaeta ti anjeun duaan aya perhatian keur anak kuring. Ayeuna mah saksianna ku sararea kuring rek ngajak nyarita ka mandranya. Mangga ceu mangga. Sok atuh Nyai sumuhun mangga lah ka dinya manawi ayeuna mah ka aya Jang Mandra teh geus lilir emutanana teu sasar teu lali deui kana sagarupina sok Nyai engal geura taros si Ujang teh hawatos tah. Bi Esih nyarita bari mencrong seukeut ka Jang Mandra. Sarerea mancokeun teteupanana ayeuna mah ka Jang Mandra dibarengan ku ngarasa watir jeung karunya anu taya papadana si Puntang geus ngaru henteu loba pamolah naon-naon. Atuh najan kumaha si Puntang ngarasa watir jeung karunya nu taya papadana ka diri Mandra. Ku kaayaan bet jadi jelema nu teu eling, jelema nu poho kana sagala rupana, poho kana kaayaan sabudeureunana. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Kumaha atuh Mandra para wargi sadaya? Mandra harita ngeluk tungkul bari teu lemek teu nyare. Kaayaan siga teu hayang apal kana sakur nu araya di hareupeunana. Bangun anu jongjon ngumar lamunan pangaruh racun nu kuat dibikin ku pihak Ki Bahureksa ngalantaran Jang Mandra jadi teu eling-eling. Nu karasa ku Jang Mandra sorangan ayeuna asa aya di alam impian. Sarta manehna asa aya di hiji alam anu memehna tacan ka sorang ku dirina. Turun nu aya hareupeunana ayeuna sarua eueuh anu dipikawano. Malah leuwih ti eta kabehanana nu aya hareupeunana lir jalma-jalma nu ngamusuh ka manehna. Lir jalma-jalma nu ngewaeun ka manehna mangsa ayeuna. Leuwihna ti eta kasih Puntang bet manehna nyaho kana kaayaan sabenerna. Dina kaayaan Mandra kaganggu ingetanana, kaganggu sarapna manehna jadi apal kana kaayaan si Puntang nu asli. Nu sabenerna manusia biasa ngan keur meunang
bebendon ti kolotna keur meunang supata ti indung bapana. Iya, lamun iya para wargi sadaya. Ai kanu aya cenah paroho tapi kanu aneh kitu ngarti kitu deh. Luar biasa ieu mah super ieu mah sugana mandra. Kitu sanyana kaayaan mandra mangsa ayeuna. Tutas manehna narima racun nu ampuh bari dikerem sapoe sapeuting ku diri Ki Bahureksa. Dina kaayaan geus lilir tina kapiuhanana, tetep ari pipikiran mah teu lilir, tetep sarapna mah kaganggu. Mandra ngajanggelek jadi jelema palung. Jelema owah. Jalma silung, estu matak pikawatirina. Nyi Sawitri nyekel kana tatak mandra lalaunan. Tapi ku mandra harita gancang dikepeskeun bangunu ambek. Sarta panon ngaburileng mencrong seukeut bari harita teh ngemu sikep nafsu ngandung kangewa kalayan pok. Halik, mondok kikiana. Anak King Mandra, anak ibu, ieu teh apan ibu? Yaitu apan ibu hidup ujang kasep anaking Nyi Sawitri dumareda bari ramai cimat. Lain aing mah teu boga indung, aing mah geus teu boga bapa, kalain aing mah teu apa ka anjeun. Halik tadi nya sarere nya ka tinggalkeun diri aing sorangan. Mandra bari tutunyuk ngambek, nitah ini kasakur nu araya di dinya. Manehna bener-bener teu apal kana kaayaan indung nu sajati, teu apal ka Nyi Sawitri nu ayeuna hareupeunana. Kunaon atuh hidup pepet jadi kieu ujang. Aduh, kaniaya teuing Si Bahureksa. Bet nyiksa nganiaya ka anak aing nepi ka kieu. Duh, Gusti, ampun Gusti. Nyi Sawitri nepi ka sumegeruk ceuri. Ceuri ka nyanyerian manehna ngalaman tugenah nu pohara. Ngalaman ka nyeri nu kacida. Biasih ngalima nyaksian eta kajadian. Malah gap nyekelan kana tak-tak Nyi Sawitri. Kalayan pokna dumareda. Sing sabar Nyai, sing kuat dina ngoning nampi cocobi saperos ayeuna Nyai. Nalangsa nyeri hate tugenah kuring teh ece, lantaran nyata-nyata kaayaan anak kuring teh pohoeun ka kuring geuni. Matak nalangsa naker ece, sing kiat Nyai, sing tabah Nyai, sing kiat. Nyi Sawitri diupa apeh dibeberah ku bi esih oge. Malah mandara Nyi Sawitri kuat dina ngoning narima cocoba saperti ayeuna. Biasi saterusna mencerong kajang mandra, kalayan pok ngomong pinuh kukanya ah jeng kadudu. Anaking, jang mandra, nah hidup teh hilap deui ka ibi, anaking, panye teh ibi hidup, biasi teh anaking. Aing mah teu boga ibi kitu patut. Teu nyahok anjeun aing mah. Teu boga ibi jelema goreng patut, halik nikah. Montong cuka cekal geuleuh aing mah, barau sia. Jang mandra ngepeskeun leungeun biasi. Nungusapan kana pingping. Ujang, teu sangka ujang teh baris kieu geuning guneng. Aduh, Gusti, naha tu kabina-bina teuing nya? Si Bahureksa nyiksa ka ujang teh. Biasih nutupan beungeut ku dua dampaleungeuna. Bari sumegeruk ceurik bangun ka nyanyerian naker. Waktu tadi mah biasih teh mapatahan ka Nyi Sawitri, sangka Nyi Sawitri bisa tabah, bisa sadar dina tumarima kana kadar. Narima papasten Gusti Yang Widi, harita teh atuh cocoba menang cocoba model ayeuna kitu apanan. Bi esih mapatahan tetapi ari ayeuna terus terang manehna kajang mandra. Bi esih teu apaleun apun menjang mandra teu apaleun ka bi esih. Atuh bi esih ngarasa nyerihan. Nyaan meni asa digerihan ku hinis. Ningali kaayaan kitu teh asa nyeri perih teh. Make disebutkeun goreng patut sagala. Atuh ngarasa nalangsa jeung tugenah ka diri biasi. Tapi lain tugenah jeung ngewa kajang mandra, ieu mah mang tugenahkeun ku ayana mandra poho kana purwa daksina. Teu eling ingetanana, pantes nabi esi ngagukguk ka nyanyerian lila naker, cipanon terus murubut masihan pipina. Kisuma jeung Aki Kardi ngaruk gawena. Maranehna teu bisa mameta naon-naon, teu bisa melaan ka mandra. Nu kaayaan teu apal kanu jadi indung, teu apal ka bi esih, teu apal ka maranehna duaan, teu apal kana kaayaan sakuriling bungking eta tempat. Tapi ngarasa panasaran susuganan ayeuna mah kaayaan mandra henteu saperti ti heula. Nu matak poki suma ngomong. Yang mandra, yeuk mang ujang suma tea. Apal atawa henteu ujang ka mang, suma? Lain, aing mah teu bawuh ka suma. Suma malin kia jelmana. Nyingkir siakar itu. Tinggalkan aing. Tinggalkan.
Ya Allah Gusti, nu agung nepi ka kieuna we kaen ujang teh. Kisuma poharana langsana. Nya kitu deui basa Aki Kardi ngajak nyarita anger we jawaban ti Mandra saperti harita. Jawaban ka Kisuma samodel kitu nyebutkeun teu apa teu nyaho. Malah ngusir ninitah indit sagala rupa. Leuwih ti eta nyebut aki-aki kolotok sagala rupa. Burileng panon Mandra kasipuntang gero maneh ngagero. Sia, kadia sia, kadia. Si Puntang akak ukuk bari hatena bener-bener ngarasa heran. Lantaran Jang Mandra apalin nyahuin kangaran manehna jaman manehna keura jadi manusia. Matak pantas munrungah ringeh bari runyah renyo. Si Puntang mencrong dibarengan ku hatena yakin kana dedengian harita. Si Puntang taca nyampurkin ka Jang Mandra nu aya mah mencrong. Dibarengan ku sikep nu ngarasa panasaran. Ngaso heula para wargi, ngaso. Para wargi sadaya, Mandra nu apalin kana kayan ngaran si Puntang nu asli, pohara keheuleunana peda si Puntangan mencrong teu gancang nyampeur. Setan sia ka dieu deuleuh. Alus ngaran maneh teh deuleuh euy mun dihijikeun jeung ngaran aing. Nu cenah mah ngaran aing teh Mandra, meureun jadi Mandra seta. Jaga mun aing boga anak baris dingaranan Mandra seta. Mandra ngaran aing, seta ngaran maneh. Ka dieu sia seta ka dieu. Kunaon kalah molok kitu we buru-buru sia, gelo sia. Si Puntang ngesor nyampeurkeun bari akak ukuk ka Mandra. Na atuh geus aya hareupeun Jang Mandra, pratak sirah si Puntang ku Mandra diteke satakarna meninga beletak keuna kana babatok sirah monyet. Si Puntang ngajerit bakatingku ngarasa nyeri pohara. Ku ayana sirah diteke ku Mandra satakarna. Panon nepi ka meureu deui sirah ngadak-ngadak lieur. Mane dilakeneh jadi monet euy seta euy wayahna euy. Genep taun deui. Tah, genep taun deui mun diitung sarua jeung 72 bulan. Tapi sing sabar euy. Da moal karasa euy lamun kumaneh ditarima ku kasabaran mah. Sing sabar genep taun deui ge. Ngan mane goreng gawe sia euy eueuh pisan kabela ka aing teh sia. Kumaha sia mah tuh? Eueuh pisan bela na ka aing teh mah sia. Si Puntang ak-ak uku neuteup seukeut ka Mandra bangunu panasaran. Montong mencerong gitu sia seta. Si hayang nyaho nya naon sababna pang aing ngomong gitu ha? Ya dengekeun ku sia, mane teh hirup ngan ukur ngaheurinan alam buku, ya. Ukur jadi pangeusi dunya, ngagawe ukur ulin bungkus ya. Ugawe sia teh. Hardolin we ngaranana, dahar modal jeung ulin. Sia mah eueuh pisan mangfaatna keur nu sejen teh. Si Puntang ak-ak uk-uk hatena mah tugenah ku ayana ucapan Jang Mandra saperti harita. Tapi manehna ge ngamaklum ka ayan Mandra saperti ayeuna tetela apan keur kaganggu ingetanana. Nu antukna dina hatena si Puntang ngagerentes. Jadeuh teuing Jang Mandra. Anjeun nepi ka ngalaman nasib saperti ayeuna. Make jeung ngalaman jadi jelema nu kaganggu ingetan. Jelema nu owah teuing-teuingeun bahureksa. Mangka ulah sambat kaniaya bahureksa. Andika ku aing baka diteangan bahureksa. Najan kumaha ku aing Andika moa diantep. Bahureksa akibat kakejeman Andika Jang Mandra nepi ka kieu. Ngan heran hajang Mandra dina kayan saperti ayeuna kaganggu ingetan saperti ayeuna. Geuning bet nyahoeun ka ngaran aing nu sabenerna. Memangnya ngaran aing teh seta. Dina mangsa aing keur jadi manusa ngaran aing seta. Ngan sanggeus jadi monyet bari tepung jeung Bu Sawitri kakara apan ngaran aing teh si Puntang. Si Puntang teh pan pamere Ibu Sawitri. Si Puntang nu ngalandih aing jadi nu ngalandih aing teh sia. Heueuy Ibu Sawitri nu ngalandih aing jadi si Puntang. Jang Mandra. Make geus ngararancang mere ngaran Mandra seta ka anakna. Mun jaga geus boga anak. Mandra ngaran manehna seta ngaran aing. Hiji ngaran nu pantes jeung payus mun dihijikeun. Tapi na hal eta teh bakal kajadian atawa moal. Lantaran Jang Mandra ayeuna dina kaayaan saperti ayeuna. Masih keneh ngadatangkeun kapanasaran jeung karempan keur diri aing. Ngadatangkeun tanda tanya keur diri aing. Lantaran Jang Mandra masih keneh gering. Deudeuh teuing Jang Mandra, deudeuh teuing. Kitu gerentes hate si Puntang, monyet kajajaden tea, nu ngaran aslina mah si Kiseta. Ngarasa mangwatirkeun mangkarunyakeun kana kaayaan Jang Mandra. Manehna nepi ka murubut mijilkeun cipanon katugena.
Dina kayan keur kitu Jang Manrapok ngomong kasih puntang. Seta, maneh montong haru kitu, montong sedih peda ku aing disebut jelema eueuh gawe. Ulah sedih peda disebut ukur ngaheurinan alam dunya. Da memang kitu kanyataanana sia. Pokona mah geus teu beunang dipungkir deui. Bukti kalaya nyata, maneh nu saenyana manusa. Dina mangsa geus jadi monyet, beukita mah bodo, beukita mah beleguk, beukita mah balilu, beukita mah ngedul. Saenyana maneh. Kaarti ngomongan aing, ha? Bari jeung hatena pohara si puntang atuh sedihna teu burung nemalan bari unggeuk sagala rupa. Syukur mun ngarti mah tuh. Ayeuna maneh kudu indit dieu, gancang geura indit tur maneh kudu bisa manggihan jelema nu ngaran si Pancaningrat. Ji geura indit ceseta. Pokona si Pancaningrat geura panggihkeun ku sia. Kitu. Si puntang mencrong bangunu heran. Jang Manrapok ngomong bari jengama. Maneh kudu bisa manggihan si Pancaningrat. Mun geus kapangih kumaha we carana kumaneh kudu dibawa ka imah Aki Pancawati. Gancang si Indit, sok gancang. Si puntang harita keneh teu loba pamolah deui. Seaga jeleng nepi ka sakeudeung ge. Si puntang geus eueuh ti jero imah biesih ti jero imah biesih harita teh para mitra. Dina kaayaan rebun-rebun keneh masih keneh kaayaan janari. Gerakan si puntang monyet kajajadeun pohara gancang. Nepi ka teu kaburu dicarek ku pihak aya Ibu Sawitri jeung nu sejen malah Ki Suma jeung Aki Kardi gancang kalaluar. Tapi tetela si puntang geus eueuh geus aya di jero mah. Pok Aki Suma kedah carita ka Ibu Sawitri. Cilaka Nyai, cilaka. Si puntang teu kasusu. Teu kapangi di luar ge sigana manehna teh geus kabur. Geus indit kana jauh. Mohon Nyai si puntang teh tos teu aya aduh. Kumaha ari gebarantos kieu atuh Nyai? Cek Aki Kardi deui bangun nu ngarasa bingung teh. Lain bobodoan. Nyakeun wae ari geus eueuh mah urang saksian wae engke kumaha geletuk batuna kecebur caina. Kumaha kanyataanana, kumaha kabuktianana lalampahan si puntang. Na nya manehna init lantaran nurut kana omongan Jang Mantra? Sinaneangan Aki Pancaningrat atawa memang amekeun pedah dicarekan ku Jang Mantra? Nu penting muga-muga we salawasna sing aya dina kasalametan. Kalayan dina mangsa nu baris datang bisa riung mungpulung dina kayaan sehat sarerea. Nyi Sawitri teu bisa panjang lebar mere komentar. Nu nyata mamanehna sorangan ge ampir-ampiran putus asa pegat pangharepan. Ku ayana kajadian seperti ayeuna, nu tumiba ka kulawargana, nu tumiba ka dirina Jang Mandra, ku eueuhna si puntang. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Kumaha tu Mandra para wargi? Mandra bangun nu ngarasa sugema. Ku ayeuna si puntang geus eueuh ti dinya malah harita pok ngomong. Hahaha tetela si seta. Najan manehna keur jadi monyet tapi bisa dianalkeun. Bisa dipercaya. Manehna geus init daekeun di sinaneangan si Pancaningrat. Pokona sejelma jahat, jelema pang jahat-jahatna sadunya iwati si Pancaningrat. Nunyieun bibit buit kajahatan iwa si Pancaningrat. Tapi naranjeun nu tetela kabeh jelema wungkul. Bari ngaku nyah ka aing tapi eueuh pisan nu kanyahna. Eueuh pisan kabelana cing geura buktikeun atuh geura eberehkeun kanyah jeung kabela aranjeun teh. Mana majarkeun nyah teh? Mana majarkeun nyah teh mana? Kanyatan ukur bisa ngariung wungkul. Ukur bisa badami bari ukur pating haruleng. Duh, anak King Mandra, anak ibu hampura ibu, lantaran rumah sa salila ieu ibu kurang mikanya ka hidep. Ngan ari nyaksian kayaan hidep bangun anu poho teu apal ka ibu mah. Oge nuliana ge nu aya di dieu, ibu teh pohara tu genahna, poharana langsana kasep, anak King. Iraha tu hidep bisa baris biasa deui anak King? Ulah nyangka nu lain-lain aing mah teu kuna naon. Jelema cageur aing mah. Poma ulah nyebut kuring ah, kering ya. Ulah nyebutkeun kuring-kering ya. Ceksa kuring-kering, jelema sasehat-sehat, sajag-jag-jag-jag, sacager-cager, sebut kering. Nu kering mah namru atuh ngagoler we di parabana kita, di parabana ge ku bubur. Nu kering mah, ai kuring mah cager, jelema cager. Ye, jelema cager, poma ye, ulah sebut keringnya. Satu aranjeutna bisa baterna. Jeung di mana ayana inung bapa aing tuh? Duh, aing rumasa jadi jelema pangsangsara sasarana salam dunya. Jelema pada ngantep ku itu ku ieu diantep ku sarerea ge. Nasi ibu ya aing mah. Anak King ya ibu ujang. Gabrug Jang Mandra dirangkul. Kunyi Sawitri bari terus diceungceurikan.
nyakitu bi Esih sarua dinangkep jang mandra bari sarua sumegeruk ceuri. Dedeh teuing Ujang nepi ka kieu geuning ka ayan Ujang teh, duh Gusti nu maha agung kedah kumaha tu jisim abdi nulungan jang mandra. Teu sangka Ujang nepi ka poho ka ibi, poho ka nu jadi inung, poho ka sararea ieu bi Esih, bibi Ujang anak king. Ngomong kituna teh bi Esih bari ngusapan, bangun pinuh ku kadedeh, pinuh ku kanyaah nyaeta ka mandra. Waktos naseep. Dugi ka dieu carios nyambung judulna nyaeta Mandra Seta karangan Koswara dina bagian ka 106. Ulah kirang-kirang nyang hapunten dina kakirangan sareng kalepatan. Mangga atuh sanes kirang sono, sono namana taku, sono namana kabina-bina hoyong teras, we ngadongeng namung waktosna ka Bujeng Seep, wilujeng kantun bae. Permisi.